Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, rampes. Kumaha daramang sadayana murangkalih? Mugi-mugi murangkalih sadayana anu aya di bumi sehat tur semangatnya belajarna. Oke, patepang deui sareng ibu guru dina pangajaran basa Sunda. Sok ayeuna gerak siapkeun bukuna sareng patlotna. Sareng tong hilap upami bade diajar urang kedah ngadoa heula. Oke? Dinten ayeuna urang sadayana bade diajar tentang pakakas. Cung, saha nu tos terang pakakas teh naon hartosna? Nah, leres pisan. Pakakas artinya benda-benda. Nah, tapi sebelumnya kita sudah pernah belajar ya tentang pakakas. Nah, sekarang kita ulang lagi ya materinya tentang pakakas. Pakakas yang ada di rumah dan di sekolah. Nu kahiji, sok tingal ieu gambar naonnya. Nah, namina jam. Teras nu kadua, namina naon? Teko. Oke, selanjutnya perhatikan gambarnya, ini gambar apa ya? Radio. Nah, teras. Nah, pasti ieu mah sadayana ge tos terang. Namanya apa? Buku. Terus telepon. Lalu kursi. Dan terakhir dasi. Selain itu, masih banyak sekali pakakas yang berada di sekitar kita. Nah, bisa kita lihat ya. Ada apa? Baju, wadah patlot, payung, sepatu, terus aya bal, teko, bantal. Salajengna ibu guru bade carita. Sok dangukeun nya ku sadayana. Nah, cobian ayeuna tingal. Ieu gambar naonnya? Saha anu tos kantos ameng ka dieu? Nah, oke, dangukeun sadayana. Janten ieu namina Candi Cangkuang. Jadi ini namanya Candi Cangkuang. Ditinggal karuhun baheula. Peninggalan orang tua kita zaman dahulu. Ayana di daerah Leles, Garut. Adanya di daerah Leles, Kabupaten Garut. Nah, siapa yang sudah pernah bermain ke Garut? Kalau belum pernah main ke Garut, mudah-mudahan nanti anak-anak semua bisa berkunjung ke salah satu peninggalan orang tua kita zaman dahulu ya. Alhamdulillah, pangajaran dinten ayeuna atos beres. Yuk ayeuna urang latihan heula ngerjakeun tugas berikut. Pek tulis 5 ngaran pakakas nu kecapna aya 2 engang. Nah, anak-anak semua menuliskan 5 nama pakakas yang terdiri dari 2 engang. Masih ingat kan pembelajaran kemarin tentang kata yang terdapat 2 engang? Nah, jangan lupa setelah itu dikirimkan ke ibu gurunya masing-masing ya. Sekian dari Ibu Guru. Terima kasih untuk anak-anak yang sudah mendengarkan. Semoga sehat selalu dan semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.